Bismillahirrahmanirrahim. Wa an ibni Abbasin sareng eta eta ti mana Wa an ibni Abbasin sareng katampi ti Imam Ibnu Abbas ani Nabi katampi ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alaihi salatu wassalam alaihi eta muga tetep ka itu Nabi. As-salatu ari rahmat wassalamu sareng kasalametan. Annahu oh lamun make eta mubtada dina ana wa anin ibni Abbas sareng eta katambi ti Ibnu Abbas annahu ari lafad annahu annahu saya sunah kangjeng Nabi eta qola parantos ngadawuh itu Nabi idza kana kana lafad idza kana idza kana di mana-mana bukti naon awalu yaumin mimitina poe min Ramadana tina bulan Ramadan habata nga gelebung ya. Ngegelebungnya ari angin teh naon rihun angin mintah til arsi tihandapun aras yukolo anu diubasakan atau diucapkan lah kaitu angin teh naon al musiro tu musiro angin musiro watataharaku jeng jadi barobah sarang ngarobahkan atau narima barobah naon auroku asjaril janati pirang-pirang daun pirang-pirang tangkal di surga payus mau tuluyi didenge di kuping naon mintalika tina itu tataharroku auroku asjaril jannah naon yusmau didenge mintalika tina itu tataharrok naon sida sora anu ngenahnya sora anu genah lam yasma anu teu pernah nguping saha samihuna pirang-pirang anu nguping kabeh asana kana anu leuwih alus minuh tinimang itu sora tinimang itu sida fatang turut tuluy ningali saha alhurul ain bidadari ila dalika kana itu mazkur fayaqulna teras ngarucap itu hurul ain kana lafad Allahumma ij'alana fi hadha syahri Allahumma ya Allah ij'al muka ngajadikan gusti lana bikan abdi sadaya fi hadha syahri dina iya bulan min ibadika nyatana tina sawarihna pirang-pirang abdi gusti azwajan kana pirang-pirang salaki fama maka fama min abdin maka tepati-pati ayati hiji hamba soma anu puasa itu abdi Ramadana kana bulan Ramadan illa zawaja kajabayan ngawinkan hu kaitu umante saha Allah ta'ala zawjatan ka pemajikan mintil kalhuri ti itu widadari fil khimati dina jero khimah khimah te tempat anu indah khimah kama seperti ke perkara kola anu parantos ngadawuh karena itu emas saha Allah ta'ala fi kalamil qadimi dina dawuhan Allah anu qadim lafad hurum maksuratun fil khiyam hurun eta pirang-pirang bidadari maksuratun pirang-pirang anu dipingit fil khiyami dijero pirang-pirang khemah di kamar mandi urang mah wala kulli hawro'a sareng eta tetep kasaban-saban hiji widadari teh minhunna ti itu pirang-pirang widadari sabuna ari 70 naonana khullatan dangdananana laisat anu henteu aya itu hullah ala launin kana hiji warna wahidin kana warna wahidin anu sahiji walikulim ru'atin jeng eta tetap kana saban-saban hiji awawe sarirun ari kartil atau ranjang ya. Min yakutatin tina mutiara hamro'a anu berem mansujun anu dikepang atau ditaretes biduri kalawan inten wa'ala kulis saririn jeng eta tetap kana saban-saban hiji ranjang sabuna ari 70 naunana firosan kasurna wasabuna jeng 70 naunana ma'idatan hidanganana min alwanita amin nyatana tina pirang-pirang rupa kadaharan hata ari iya teh eta liman pikenjalma soma anu puasa itu man Ramadana dina bulan Ramadan
siwama salianti perkara amila anu migawe itu eman minal hasanati nyatana tina pirang-pirang kealusan. Fayan bagi atuh peryogi alias penting lil mukmini pikeun jalma mukmin naon ayah tarima ian ngahormat atau ngemuliakan itu si iman si mukmin berarti sahur Ramadan kana bulan Ramadan wayah tariza sareng yen ngaraksa itu si mukmin minal munkarati tina pirang-pirang pamungkaran gawe dosa wayah sagila sareng yen katunggul si mukmin bitaati ka lawan pirang-pirang taat minas salatinya tana tina salat wa tasbih sareng tasbih wa tadzkiri sareng zikir wa tilawatil qur'ani sareng maca qur'an titik qala Allah taala li Musa. Kala perantuk sengadawu sa'allahu ta'ala Allah ta'ala li Musa ka Nabi Musa alaihi salatu wassalam alaihi tamuga tetap kaitu Musa salatu wari rahmat wassalam Musa yang keselamatan ngadawu kana lafad inni al-taitu ummata Muhammadin ini saya sunnah kami Allah Atoitu etagisma parinkan kami Allah umat Muhammadin ka umatna Nabi Muhammad nuraini karena dua cahaya dua nur kaila yaduro supaya tengah madaratkan hum kaitu umat Muhammad tenaun dulumatani dua popoek pokola maka ngucap saha Musa Nabi Musa karena lafad man nurani ya Rabbi maita naon anuroni ari dua ya nur teh ya Robi he pangeran abdi faqala teras nimbalan alias ngadawu sallallahu ta'ala Allah ta'ala kana lafad nuru Ramadona wa nurul qur'ani nuru Ramadona ari nuroni teh eta nuru Ramadona nurna bulan Ramadon wa nurul qur'ani sareng kadua nurna al-qur'an. Faqala terasnya dawu saha Musa Nabi Musa wa madzulumatani ya Rabbi kana lafad wa madzulumati ya Rabbi wa masarang eta naon adzulumati ari dua popoek teh ya Rabbi he pangeran abdi. Qala teras nimbalan aliasnya dawu saha Allah taala zulmatul qabri kana lafad zulmatul qabri ari dua popoek teh eta hiji zulmatul qabri popoekna kubur alam barzah wa zulmatu yaumil kiamati jeung kadua popoekna dina poe kiamah dzurratul wa'idina parantos nyarioskeun kana ieu katerangan teh naon dzurratul wa'idina kitab dzurratul wa'idin wa'an Anas ibn Malikin radhiyallahu ta'ala anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala wa an Anasin sareng katampiti Anas ibn Malikin Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu radhiyamuga migari dosa Allah Gusti Allah ta'ala bari nama haluhur Allah anhu ti itu Anas bin Malik anin Nabi nampi di kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salamuga nabihan rahmat sallallahu gusti Allah alaihi kakangjung Nabi wassalam sareng keselamatan annahu sayasuna kangjung Nabi Muhammad dekola eta ngadawu kangjung Nabi man hadro majlisal ilmi kana lafad man hadro majlisal ilmi cukup lah wallahu a'lam bisawab.